bin Entod muhurnya atau kalaresan dinas yang ia tiasa nahonan karena pangolam nati keluar basara sohibul hajat atau numana panginten sohibul hajat menuju tasakur bin nikmah wali matul arusnya urang doakeun kusadayana mudah-mudahan di panganten panginten pantes di istrenan dinangguhi ngambasa ke rumah tangga sing janten kulawargi anu bahagia kulawargi anu sakinah mawadah warohmah kacai jadi salawi kadarat jadi saloga kacai sing ketol mandi kadarat sing rajin sholat kacai tetep ngahiji kadarat sing rajin tobat kacai beka kacai wae yeuna dua anta dilanceuk ngajuruna di bengkel las dua anta oge nya keur kamari mah masih kene galat euy awakna geus lalintuh kan usub hujan jadi peot sabulan deui usub hujan teu eureun jigana sagede-gede kokol dua anta oge mohon atuh kalaresan di payun mohonnya kang awai alhamdulillah mohon nuju tuang haja di mana gitu nimbal atau gawe bareng panginten sareng Donal wo mohonnya kalaresan atuh di dieu sareng Den Musik Production mohon alhamdulillah kalaresan ye bapak pimpinan di payun jiga nama rek ngarewong cek urang mah menta we ka ditu nyokot mohon alhamdulillah panganten mah dipangnanggapkeun hiburan dicalikeun di pelaminan keur abdi mah baheula boro-boro kikiwan lamun teu katewak hansip mah jigana moal kawin adena we katangkep manten alhamdulillah murah mas kawin dengan 17.000 mohon sareng kolor dua siki nya atuh kalaresan dina siang ieu Den Musik Production nyandak artis-artis anu parantos terkenal di keluargana masing-masing mohon batur mawon wawuhan insyaallah mohonnya 18 orang artisna oge anu datang ke karak tilu ke sesana dijemput make ambulan ya alhamdulillah mohon atuh kameramen uruh katiga tomingse nya tapi ninggalina jauh di Bogor nya lamun ditinggali di dieu mohon sawios kan aduh alah atuh kalaresan ka para tatamu sadayana Teh Desi Damang mohon aduh Teh Desi mohon aya aya duh Teh Dewi teteh singkatan hungkul ngaran teh Dewi da demit leuweung awi aya mohon aya singkatanana sadayana oge kalaresan mohon atau kedah nama dinten ieu teh pangeten abdi teh ka Karawang kedah nama ngan dipikiran direk naon ka Karawang nu manggil eueuh dulur teu boga mending ka dieu nya dahar-dahar wae mah meunang teu ditawaran ke nyokot sorangan mohon kalaresan artis-artis dina siang ieu meureunna nuju dalarang dos ulah digugurus ngai artis mah tong digurung gusuh bahaya nya lamun diburu-buru teh sok hese dangdan oge biasana artis diburu-buru mah ari bulu panon mah dipake kadang-kadang panona poho teu dipakenya ka panggung teh buluna we doang kadang-kadang salah panggung kalah blus ka dapur rek dahar meureunan mohon nya atuh kalaresan ka sadayana yang mengiring bingah alhamdulillah sok nu bade moto-moto mangganya biasana sok diparoto tah ieu tukang kecrek oge hoyong dipoto tangke hasil fotona simpen dina sampul buku Yasin arana luhurna 40 poe nya mentak jelema mah hatena ulah rujit saawakna leutik wae kuat jiga gantungan kunci lah beulempang mah aduh mohon sambil ngantosan rekan-rekan juru kawih mohonnya orang kawitan ku haleuang anu munggaran sok mangga tujuh deka taye jana sanang biar hutahe divana sanang abyaha sekaha jayang teri bahu memerjai
yijana sanam. Padilah sahrukan padahal masolokan biar hotahe divana sanam. Apa yaha sekaha jaeho teri baho me mar jaeho. Tujhe dekha tujhe jana sana. Ah, Ucan sugan terus maju. Bye.
Ya ampun Gustino Agung. Nah, yuk. Panon kuat ararasu panukesang apa? Aduh, ah. Ah? Aduh ya Allah. Kuat asa turun pi anakan Gustino Agung. Karek desa laku. Kening orang teu keur kurang sehat yeuh keputihan geus dua poe karasa wae. Ya salah gue ikutan kuat geus nyalarengsol Gusti nu aduh. Aduh alah. Mohon antara Tasik jeung Garut asik mah nyo anu jajan. Aduh ya Allah. Ka Garut jalan Sumedang nuburu temisa hudang berat teing marina. Aduh angges ah tong ningendangan capek aduh ya Allah. Wati kita ibu akibat pergaulan bebas ibu abdi pas kieu teh abdi mah gaulna bebas jeung sawai jeung ojek jadi lumayan 3.000-an oge salah jadi we. Alhamdulillah sakieu teh tos lungsur kamari ibu ditimbang tos lungsur turun saon lumayan cek itu tuh candahar kan baik ada orang mah boga indung nage PSK orangnya PSK penjual sangu koneng lain jango lain apa dua aduh menipok sang jango tidak indung nah lain PSK penjual sangu koneng alhamdulillah upami ibu sering ninggal RTP tak habis sok aja di RTP rusak TV. Jadi pas disetel lu gambaran dah rusak TV. Ya, biasanya mah acara itu lamun aya APS sok langsung ditayangkeun deui di RCTI biasanya sok hari Rebo jam 8 waktu listrik mati mohonnya. Pas mati lampu ditayang sana lalajok. Biasana besok nyandak orang ibu ngantara orang inu agung siun orang kisiwe segede kia teka tempo di kia-kia teh buat lebih kapai orang inu aduh alhamdulillah ada juga tentunya bersama den musik mengobati panas dalam keputihan den musik produksi Kalpe Parma aduh bila anda terserang batuk landong nu paling mujarab pek prek jahe butuh nama jahe beak batuk mah anggar we ayeuna mah loba ngaran panyakit teh sagala kanker jantung ginjal baheula mah eueuh paling bengek gampang ubarna ge pang ninyuhkeun daun kahitutan sapoe setengah gelas 3 poe pae kitu we geus teu bangga dokter teu payu aduh capek artisnya kan dari rumah dibayar sabaraha mah kieu pohon coba make celana jero salah mang awai celana budak dipake kuat serak nyeri sudah celana budak sudah ngahiji jeung celana jero urang dipake tuh diserak nu budak gambar SpongeBob aduh alah pohon lu capek lah kata instrumen lawe deui nya abdi pada istirahat lah saya kada perlu hoyong oh nya sok ala jenggala ka jenggala istirahat lah saya kada ya kami akan kembali setelah pesan-pesan yang berikut ini.